Rek ka mana Batar Mak meuni rusuh kitu lebak teh. Eh, Kang Haji, hayu urang udag banteng. Wanyolan enteng. Punten ya, sabna diluruskeun, urang kawitan netepanana tos wengi ya. Tarawehna kan rada alaminya. Pak, itu netepan tos pada di kawitan, piraku bapak buat kalakah mali kawetan. Jang, sok loba omong tok cekcok. Di Mekah mah jang ye. Juta-juta jelema salat samasjid jang. Teu loba omongna. Nu balik ngetan, nu ngulon, nu ngaler. Biasa we. Da di maneh bertempadan kitu ka kolot teh. Yeuh jang dengekeun ku maneh yeuh. Memang agama mah maneh paling nyaho jang ka santri, tapi dengekeun pangalaman mah jang bapak nu nyaho. Masjid menang nyieun aing kitu bener ge lah. Loba omong teuing. Huh, kolot, insaf ku insafna. Daek salat ku daek salatna, marak kedawang teu beakeun ku sorangan. Dasar jawara pensiun.